إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام بعدد ما في علم الله عليك وعلى آلك يا سيدي يا رسول الله. أغثني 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 سريعا بعزة الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد شجرة الأصل النورانية ورمعة القبضة الرحمانية وأفضل الخليقة الإنسانية وأشرف الصورة الجسمانية ومعدن الأسرار الربانية وخزائن العلوم الاصطفائية صاحب القبضة الأصلية والبهجة الثانية والرتبة العلية وعلى آله ومواله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. اللهم علمنا من علمك المخزون. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وتلاميذنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعل آخر كلامنا عند انتهاء أجلنا قولا لا إله إلا الله محمد رسول الله. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. Yang mulia para kiai, tokoh masyarakat kampung Cikumpai, Ayahanda Abah Haji Nata, Al-Mukarram, Kakanda, Ki Haji Hadi, Ki Haji Zaini, bagi para kiai nusajena, Ampura tadi disebutkan hiji-hiji ngarana, sehubungan aing teu wawuh jeung jalemana. Insyaallah tangirangan hormat, pogia para kiai sing tarawakal, dina ngajalankeun perjuangan agama. Amin. Berkhusus yang mulia orang tua kita, Sohibil Wilayah, Al-Mukarram, Bapak Kapolsek, Hampura, iya kakarak, saumurnya nyuhun hulu, kakarak Kapolsek ngomongna kawas gitu. Katakan tadi Hampura, iya kiai apa polisi sebenarnya gitu dah. Ngomongna, aku lain ngomongan polisi tamah, ngomongan kiai, Masya Allah. Mudah-mudahan senantiasa beliau diberikan istiqamah, selalu mengedepankan perintah Tuhan daripada perintah atasan. Teristimewa segenap para panitia penyelenggara acara PHBI, ya Allah, mudah-mudahan segala sumbangsi masyarakat, sedekah masyarakat bikin mewujudkan di acara mugia ku Allah sing dibalas dengan pahala anu berlipat ganda. Sadaya pihak anu teska dukung kana ieu acara mugia datangna urang ka tempat sing jadi wasilah datang hampuran jeung rahmat ti Gusti Allah. Sasarengan urang panjatkeun puji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Shalawat dan salam semoga senantiasa tercurah limpahkan pikeun nabi urang sadaya Kangjeng Rasulullah Muhammad. Hadirin rahimakumullah, berkaitan dengan tema yang diangkat pada kesempatan ini, sambut Rajab dengan hijrah menuju pribadi yang lebih baik dalam rangka menyambut bulan suci Ramadan. Pan urang malain Ramadan lagi kan puasa, geus ngiridit baju siapa? Sok ngomong karasiana. Sudah ngomong teh. Ada dahan aing bogoh kita.
Mohon maaf Pak Kapolsek, saya Sundanya seperti ini biar connect dengan masyarakat. Sebenarnya kita punya persamaan Pak, sama-sama penegak hukum. Kalau Bapak penegak hukum negara berdasarkan Undang-Undang 45, kalau saya penegak hukum agama berdasarkan Al-Quran dan Sunnah. Sarua, meh nama bebeja naka komandan, yang maka pangeran. Macam-macam bejakan wa inna Allah. Tapi alhamdulillah Pak, baru kali ini, makanya saya tadi mohon izin saya video. Ya Allah, ternyata masih ada di institusi polisi manusia-manusia kekasih Rasulullah. Amin. Mudah-mudahan Bapak panjang umurnya Pak ya. Batur mangges parah, tinggal Bapak besorangan. Tolong jadikan momen ini dimanfaatkan sebaik mungkin. Benarnya sepak ngablong gue. Bukan apa-apa Pak Kapolsek, sebenarnya saya lagi galau nih, pengen pulang, percuma pemajikan aing kermen. Manfaatkan momen seperti ini sebaik-baiknya. Urang ngayakeun rajaban kawas kieu teu bisa tiap dinten Pak, teu bisa unggal poe, bisa ke ieu mah alhamdulillah menang dukungan. Masya Allah, tabarakallah, luar biasa. Matakan manfaatkan sebaik-baiknya. Mudah-mudahan ia bisa jadi ladang pengambilan ilmu. Amin. Acara seperti ini jangan hanya jadi rutinitas tahunan. Tiap tahun undang kiai ayakeun mubalik, ari akhlak ongkoh-ongkoh bae. Tiap tahun ayakeun rajaban undang kiai nu geus di masjid subuh pemain lama bae. Kalau Abah Haji Nata geus sepuh, geus huisan, geus doang sohud. Lamun Abah Haji Nata ka masjid tadeh. Mana terus balik ke masjid, sekolot mah level genep. Iya nu ngora, pamudana kamarani pamuda yo. Lamun Abah Haji Nata bae anu ka masjid subuh kumaha mun anu nyulik sia. Bener tak? Ayo mudah-mudahan pemuda-pemuda dan masyarakat sekitarnya mudah-mudahan bisa jadi ahli masjid. Amin. Ayo dia nu ka masjid seminggu sekali. Udah sesarengean ditanya sesarengean dia mah dong gau bae. Aya nu ka masjid sabulan sakali, nu satahun sakali. Ih, tolong lain nek salat sama naon masjid aya kena tahu. Ya hampura Kang, Haji Asep bicara seperti ini lain pang sucina, lain pang ibadahna. Haji Asep ke lain jelema bener. Lamun aing geus bener mau tengah penting neangan ka joka dieu. Haji Asep mah bukan kiai Pak Kapolsek, nu edan karak cager. Sama saya dulu pemain lapangan, Pak. Katakan saya belum berani, mohon izin Pak Komandan. Saya belum berani ceramah pakai sorban. Isi aing lain kiai. Malah Kapolsek pakai sorban. Terpenting abdi ceramah sorbana panjang teuing di komen ku panitia. Pakai sorbana gede amat. Cik aing bisi sarariang keberangkatan nu penting teu kabawa di ais ku berangkat. Intinya mudah-mudahan mohon maaf supaya ceramah abdi sehingga datang ke hikmah. Jangan ada hati yang terlukai. Sebab pendakwah penceramah kiai itu harus mengilhami bukan menghakimi. Kiai harus bisa merangkul ke semua lini. Penjahat, bajingan, nucan beki ibadah dirangkul bukan dipukul. Harus dipeluk bukan digebuk. Benar tak? Arwah baik. Amar ma'ruf nahi munkar hukumna wajib. Nucan daik salat, ajak salat. Nucan beki ibadah, ajak. Bernasihat dan berantas. Tapi punter hewage kana kalakuan bae tara salat. Hewage kana kalakuan bae tara ibadah. Teu meunang hewa ka jelemana. Dan utara salat gaya manfaatan. Mana manfaat utara salat? Lamun di dieu aya nu paeh saha nu sok kagali kuburan bari hujanan. Utara salat ustaz mah jeung santri babagi amplop di masjid. Betul? Mohon maaf yuk urang babarengan tubuh ilallah. Siap kajina siap? Punten para kiai, para kasepuhan. Baginda Rasulullah Muhammad. Apunten abdi mah diundang ka dieu ku kasepuhan Abah Haji Nata. Jadi abdi mah jeung Abah Haji Nata pasti keluarga Pak Kapolsek. Sebab nini abdi jeung nini anjeunna pada nini-nini gitu. Kalau nguji sibuk masih sibuk. Lamun aing Abah Haji Nata mah duka dongkap duka moal. Sebab penting ayeuna kuduna abdi ka Bogor di pikiran ku aing ka Bogor rek naon nu ngodang eueul. Baginda Rasulullah Muhammad ketika hendak diberangkatkan Isra Mi'raj
datang sorangan. Lamun bahasa dijemput berarti Rasul menjadi tamu kehormatan undangan Gusti Allah. Beda juga Haji Asep. Aing mah datang kolonyo dong kai palin sorangan. Uyuan tadi akan caruh kayaknya. Rasul itu dijemput saudara. Mindset kita, pola pikir kita, nandaan lamun dijemput berarti lamun tak lain tamu biasa, tamu kehor. Saha nu ngajemputna teteh? Malaikat. Saha cenah nu ngajemputna? Nu ngajemput Nabi saha? Malaikat. Tetehnya ke malaikat. Teteh mah nyaho kaseblak doh. Mohon maaf Pak Kapolsek kalau ngaji dengan ibu-ibu harus begini. Serba salah ngadepin ibu-ibu. Pak Kapolsek lantang juga lagi sambutan apa minimal gini. Jadi ceramah hadapun ibu-ibu mah bingung Pak. Ngaji bae bubar. Kiai nangga dalil bae teu seserian ngobrol siapa. Katakan aing mah di lembur tanah magan ibu-ibu lieur. Pernah aing magan ngaji ibu-ibu baca kitab aing mah khusus tukang mengerti jambu. Tolol Pak. Kupingkan lu ngajemput Nabi Muhammad saha? Malaikat saha? Teu nyaho aing geus pernah nempok. Minimal tahu ciri-cirinya. Geus urang lalakon di Samirojo lah supaya nyambung jeung judul. Ulah ngacaprak ka mana. Malaikat teh ibadullah, hamba makhluk ciptaan. Jadi kalau mereka umat Nasrani mengatakan malaikat itu banatullah, anak perempuannya Allah, salah besar. Subhanallahi amma yasifun. Maha suci Allah dari perkataan mereka. Malaikat itu ibadul, hamba, makhluk, damelan Gusti. Dan malaikat mah boga ciri beda jeung urang. Malaikat mah al-mukramun, dimuliakan ku Allah. Kunaon malaikat dimuliakan ku Allah? Sebab malaikat mah boga sifat yafaluna ma yu'marun. Oh, nu ngora mah Allah, ini mah huntuan. Ya ya. Malaikat mah yafaluna ma yu'marun. Taat ke Allah, setia ke Allah, patuh ke Allah, nurut ke Allah. Malaikat malamun ku Allah kita maca tasbih, atuh maca tasbih bae. Subhanallah wa bihamdihi subhan. Lamun cik Allah baca Allahu Akbar bae, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cik Allah baca istighfar bae, istighfar bae. Lamun cik Allah nonggeng bae, sujud, sujud bae. Teu doa kurang. Malaikat taat dalam situasi dan kondisi apapun. Kurang mah taat kakapulna. Nek hadir kiai mah dandan dong jelema bener sianya. Pakai tiung lagi kuat 2 lapis teh teh. Tuang sahroni bae. Nek hadir kiai mah milihan tiung lagi tiasar kene. Balik be hadir tiung dibabetkeun. Jauh biasa mahal limun yang nanti upupar papar ke karena kokolor salaki. Punten, orang mah pantaat ke Allah situasional. Haji Asep sholat mah kadang-kadang tuh pakai gamis, pakai oblong. Nek ceramah aing sohor tuh pakai gamis, dong Batman bae. Jadi orang mah masih mikiran penglihatan manusia, mengesampingkan penglihatan Gusti Allah. Mohon maaf Pak, ini mah bicara tentang kita, mudah-mudahan terinspirasi dan termotivasi. Hampura, teteh pernah sholat khusyuk. Remote Pak. Urang mah di mana sholat khusyuknya? Urang mah sholat kisah ge nungguan iklan heula. Nah, ieu nyacakeun kagorengan urang ieu nya. Allahu Akbar membeng iklan. Barang nasa rokaat jika nggak magera antaram atau sholat sakuha di kepung jurik Allah Allah Allah
kalau baru kumang dia kencang tuh yuk tahu apa tuh gue selek angkong-angkongan di mana letak khusyuknya Haji Asep can bisa ya sholat khusyuk disebut Al-Mukarram ge Pak Kapolsek lagi ceramah doang di mah oh wah nyebut Al-Mukarram kain keket Pak Haji aing dan pernah yang disebut Al-Mukarram ku pamajikan sugan ngangsehan ke jo Al-Mukarram nyatu nyan mereka paling gagah ge anjlokan inget kapung purba abdi eta ceramah zaman naik motor Supra wih jeung santri duaan diantar wihkeun di pasian kardus pamindingkeun di hareup abdi nyanak motor santri poek dikeun di tukang raga gelos nu penting mah jeung kardus aman di tengah jalan aing kahujanan aya masjid aing salat karak ya Allah inget kardusna motor tuh modar riasana aya marbot edan ge dicandak deui ta kardus dikeun di hareupeun abdi salat tukangeun kardus cik aing aman inget we ta kana kejo mah masa depan anak soalna ieu aing maca Fatihah ihdinas siratal mustaqim kucing tilu kalut jeung anak jeung aing heut kamana si goblok eta heut nah teh ieu tolol eta anak nu dua eta naik kaluhurun kardus narikan tali rapi apa haji eta katakan enak ulah make tali rapi kardus make lakban make enak teh alpadokot aing kumaha ieu teh dipahkeun ku aing anak wal ngakan bakakak dipahkeun aing batal salat terus aing tawakal ka Allah Bismillahirrahmanirrahim qul huwallahu ahad Allahus samad kabur dia ujian ternyata kasebut Al-Mukarram tukang ceramah urusan khusumah teu bisa diakuan tapi kita latihan bener teu latihan padahal mah jadi Kapolsek lain menang download menang sekolah menang latihan bener teu eta lamun belajar nembak di terpa belajar nembak angkat tetekeun popotoyana sebab lamun tetekeun ieu peluru nyasar ka belakang tuh ya Allah latihan tukang silat pun latihan bawa mobil pun latihan kira-kira mau mobil eta keur mimitian mah eta keur belajar tinjak rem tempok make bolor tinjak gas ditempok aing geus lihai papan eta nya bisa bari bobogohan bawa mobil eta ninjak rem ninjak gas eta cokor doang aya mataan urang ge dilatih bener teh coba doang malaikat atuh batur malaikat nafsuan atuh urang rek nuturkeun saha nuturkeun papatong malaikat bayap haluna mayuk marun taat ka Allah itu dalam situasi dan kondisi apapun rek usum riweuh tah rek usum partai ka malaikat papat rek usum corona tah atuh bener bae tah kagak malaikat doang urang kakapeung atuh jadi imam kita aya kusuayan teu lamun urang imam di Masjid Agung ditukangkeun ka gubernur Kapolres tuh usolina ge beda usoli mana kaje Masya Allah atuh susuratana ge leunina atoina Yasin aki-aki paeh 3 baris uluk salamna ge doang ahli qura paeh assalamualaikum qori edan sia abdi bah ieu mah keur nyajahkeun kabodohan urangnya eta lamun acara di televisi di senter pakai kamera eta nu ngadoa eta bisa ancurin ya jubang jebek ya Allah berilah kesabaran kepada kami aing sok hayang nanya kah lamun kakak ngadoa di masuk jubang jebek eta urang mah situasi yonal aya malaikat mah dalam situasi dan kondisi apapun selalu taat Pak Kapolsek kepada Gusti matakan nu ditugaskan ngajemput Nabi Muhammad lain RT tapi malah ayo nek tanya RT di dia sok aya berjamaah subuh ya ning dicekek dah teh oh iya RT na astagfirullah aing kabalaja mun orang nyongjong bedulo emang iya RT dan awal di jalan masih gitu ampura RT nya ieu bager RT imah jeung kakan sabun colek. Abdi mah ieu bener we lamun Pak RT nu ngoet abdi mah datang. Abdi mah ka Pak RT sieun ulah-ulah ka jalanan dincak teuing kitu ani. Ternyata urusan ibadah kita kalah 12-0. Kang,
abdi ningali santri abdi bae punten ulah-ulah santrina kiaina bae keur ceramah kadang salat subuh kaberangan Pak Kapolsek. Komo santri mah masyaallah eta santri abdi Bu diundangkeun salat subuh hese. Tapi lamun 4:30 ngadenge pengumuman di masjid aya nu paeh kala luar. Order. Tapi lamun diudangkeun hese lamun cekap hei udang dia order bae. Mun haji kala luar dong lo. Acara aing ka jero menang 15 menit aing teu percaya diintip ku aing na kaca orang santri aing keur ngintip aing na kaca setan dah satu. Wajar kita ini tidak ditugaskan menjemput baginda Nabi ketika hendak Isra Mi'raj karena ibadah kita hukumatan ibadah orang mah situasional. Tapi ada sebagian makhluk Allah yang diberikan kelebihan oleh Allah yang aluna ma yu'marun. Para malaikat, matakan malaikat taatna ka Gusti Allah dalam situasi, dalam waktu, dalam keadaan apapun. Malaikat taat baik Allah. Matakan nutitah ngajemput baginda Muhammad ketika hendak Isra Mi'raj malah hiji. Kang Haji, malaikat ke mana? Sudah ngajemput Nabi. Ya malaikat seueur. Oh, la ya'lamu kasratahum illallah. Tidak ada yang tahu pasti berapa jumlah malaikat kecuali Gusti. Nggak wajib dikanyahokeun ku urang malaikat sabaraha? Malaikat wajib dikanyahokeun sabaraha? Jibril. Oh, siapa sadenge-dengena? Mingkail. Lain Mingkail dusun, Mikail. Nah, aki-aki ka bapak-bapak aing takbiran lebaran sadenge-dengena walillah ilham. Naon kok walillah ilham? Dengekeun wa walillahil walillah ilham. Arwah kumaha kita. Nah, kita selalu kasurupan bila dibacakan ayat kursi. Ayat meja beureun siapa? Jibril Israfil Munkar Raqib. Masya Allah pintar. Ayo rukun iman sabaraha? Hei rukun iman genep pintar tadi mah abdi ceramah isuk-isuk di Bogor rukun iman 12. Anak marah, ih mama ngisinkeun rukun iman mah genep lain 12. Cik mana maksud mama genep sewang jeung bapak sia. Awas punten. Lantas yang menjemput, mohon maaf Pak Kapolsek biar tahu kronologinya. Tiap tahun Rajaban ditanya, urutan Rajaban Isra Mi'raj Rasul kumaha mimitina? Ieu pokona macaran heula bae. Kumaha maksudna tiap tahun Rajaban dia mah teu nyaho profilna. Pak dia lamun aya kasus pembunuhan atau pembakaran kriminal, fatwa olah TKP Pak, biar tahu kronologisnya kan? Oh. Aing tadi isi dah Kapolsek, kita Kapolsek ngadalil bae aing bisa tadi. Katakan bener Pak, kiai dengan polisi itu lebih mulia polisi, sebab polisi bisa newak kiai mah bisa newak polisi. Polisi mah elena pedagang roti dibayar, pedagang roti didorong pakai gerobak geragat kasorokan diudah ke polisi. Ada apa? Di roti ada keju, ada coklat. Masya Allah. Mudah-mudahan sampean di sini yang bertanya Pak ya, biar bayah aman kondisi dari maksiat. Amin. Amin ya robbal. Awas punten. Saha malaikat kemana? Dititah ngajemput Nabi Muhammad. Jibrilu wa Mikailu wa ma'ahuma malakun akhar. Jibril, Mikail dan kawan-kawan. Apa genta teh? IRT itu jakung-jakung apa? Tidak yang nyandung tewani kan. Oh ini gitu boga. Aduh miskin dunia mah. Awas punten. Nu ngajemput Nabi Muhammad Isra Mi'raj teh Jibril Mika punten. Supaya ke hati ku akal urang Pak RT. Lamun RT mendapat undangan dari presiden suruh ke istana dijemput ku pas pampres pasukan pengawal presiden. Eta pas pampres lamun datang anu RT, eta RT mau diberangkatkeun pasti dimodifikasi heula bener teu? Didangdanan heula, ku dangdanan dong kaliung we pan ieu mah. Atuh pasti Pak RT didangdanan heula ku pas pampres.
cik pas pamres baju ulah gede teuing daripada menang inyom ya, pakai jas, pakai celana putih, pakai sepatu pan kata pada serem dong kuburan anyar. Nah, luarnya dimodif Pak, dalamnya juga SDM-nya juga biar mumpuni, pasti dimodif apa pas pamres bener tuh. Cikasarna mah kieu di Papagahan. Biasa mah biasa di lemur. Biasa ka bala desa, ieu mah ka istana. Sing bener yang ngomongnya. Mun datang kieu uluk salam nak kieu lain salam Pancasila. Assalamualaikum. Uluk salam nak kieu ngomongna sing bener. Aju ditanya, teh ieu kepada ulang enggak ieu? Dan sing dibayah bae. Lah, naon eta bedil? Lah, bisa ya salam Pancasila di bedil doang. Ya, KRT ya bisa itu bahasa Indonesia. Ya Pak Jokowi mah bahasa Indonesia. Tiket teh hampura. Bahasa Indonesia mah kurang lancar, bahasa Inggris mah lancar. Jak kunci lagi aya di imah. Ibar supaya ke hati ku masyarakat yo. Bener tuh. Hanya di Papagahan. Bahasa Indonesia banyak. Insyaallah hayu latihan. Dijajal lola. Bisa bahasa Indonesia, sautik-sautik ya teh. Dilatih cik pas pamres. Lamun tiluan bahasa Indonesia naon? Bertiga, betul. Duaan, berdua, bersorangan, bersatu. Itolol aja. Kumaha jeung sorangan bersatu teh ya. Horeng Rasul ge kitu, Pak. Ketika dijemput ku para malaikat, Jibril, Mikail dan malaikat yang lain, sebelum diberangkatkan Rasul ge dimodifikasi heula sebab rek dipanggihkeun jeung saha? Jeung Gusti Zat anu Maha Suci. Ieu matakan dina Isra'ul Mi'raj, dina Gardir aya proses pembedahan. Dimodif dalamanana, hatekna. Matakan Rasul teh memeh berangkat Mi'raj kasepuhan dibedah sesar. Di mana dibedah sesar? Min tughri nahrihi ila asfali batnih. Tina handap tenggorokan sampai kana perut belah bawah. Di bedah sesar rek naon lain rek ngaluarkeun orok. Pan urang mah lamun bedah sesar rek ngaluarkeun oroknya. Tapi naudzubillah, ibu lamun hamil ulah sampai di bedah sesar. Sing lahir normal bae nya. Kahartos katakan di bapak-bapakna lamun pamajikan kerono, yo teh yo. Heuy teh. Masih kena rono. Lamun pamajikan kereneh supaya salamet salakina kudu loba ngadoa ulah ngusep bedak ngusep kudu loba ngadoa kumaha doana dengekeun ye dibejakeun ye bisikan boga doana dijajahkeun ku abdi doa kaum pamajikan keur hamil ieu doana ya Allahumma ihfaz waladi ma dama fi batni zawjati washfihi anta syafin la shifaa illa shifaa'uka شفاء لا يغادر سقاما اللهم صوره في بطنها صورة حسنة وثبت قلبه إيمانا بك وبرسولك اللهم أخرجه من بطنها وقت ولادتها سهلا وسليما اللهم احفظ ولدي ما دام في بطن زوجتي jika salakina teh ya Allah jaga pelihara raksa orok tu aya rahim istri abdi mungkin dijaga ku Allah jadi ke pamajikan lamun kereuna ai salakina tukang ngadoa mah rek cai rek huma rek reuma teu kudu mamawa gunting dina tadi kutangna nah apa mamawa gunting mah mau garpu menesetan colok matana ieu mah balik hadir jarum pentul ingkeun hulu kutang salakina ceklak ngajuak di pamajikan ada apa budal aing kacolok panitia goblok dengekeun iya aya doa hebat ya awas istitrodana sakri Allahumma sawwirhu fi batniha suratan hasanatan doa hebat ya salapan bulan ngadoa turun kira kudu dijawab ngomong Allahumma sawwirhu fi batniha suratan hasanatan ya Allah bentukkan, rupakan orok dina rahim istri abdi dengan rupa anu bagus. Gusti, lamun lalaki supaya kasep, doang Nabi Yusuf ulah doang RT. Ampun teh aing kesalahan ngomong aing. Awas tak mobil aing dikepesan ku RT. Lamun awewe supaya geus doang Siti Maryam
jika telah kaji ulah kudu ngadoa anak mah kumaha bini ai lalaki na hidong atau anak pamajikan hidong make anak lagi gonok ieu kasalahan urang di dieu doa teh pikeun nombokan kakurangan kaharti yakin teh abdi ya buktina ya abdi baru masak sakti buktina teh aing mah teh atuh betul gara ada hareup leutik nanya usarikeun ka aing temesan abdi mah paket nanti di tukieu lah baca ente pernah kok aing udah balikeun deui atuh aing lamun pesan mah mungkin ya atuh hayang kacang doang ka polsek pan kulit aing mah magrib ulah hidung sia magrib kulit lagi mun RT Isa kulit teh ya makanya abdi mati ngomongkeun hayang doa ya Allah abdi mah lamun kaduh istri hayang nu golis hayang nu putih di babaturan dia batu boga rasaan ih bukan boga rasaan kan dia seorang atau lain seorang mah barang pentaiyo untuk memperbaiki keturunan alhamdulillah dikabul atuh aing hidung pamajikan putih pan anak aing doang poe lapis lumayan atuh pirangku dia mah teh salakina pendek pamajikan pendek atuh anak dia aya nengekeun kurang banyak hanya ikhtiar lewat doa benar entah atuh cenah ka haji piraku hidung papana hidung anakna putih teu piraku teu naon jang Allah bakasifatan ku kudrat urusan nyeun hidung jeung putih eta cik ahli tauhid barang mungkin lain barang wajib lain barang mustahil barang mungkin katalukan ku sifat kudrat kawasa Allah Allah wujud idam mukhalafatul hawadith qiyamuh wa daniyat ilmu hayat basar kalam basir Allah mah mampuhon ngabijilkeun putih tinu hidung mana buktina piraku hidung babar hidung anak putih teu piraku teu naon ya Allah bisa ngaluarkeun putih tinu hidung mana mampu luarna hidung jurna putih aya anak RT anu boten da ucap ieu RT kumis basa teh tiang paralon musuh hujan sales mah RT barang jeung sering ka mana leho aing cik anak mah ih abah mah ngadahar cendol teh mere-mere terus kan sok kurang lanjutkan deui baginda Rasul itu saudara dibedah sesar makanan emang rasanya dengekkeun sama sesurian apa yang dengekkeun ajung ke dusun ya mah engke pamajikan rek ngajuru aya salusuhna ieu salusuh supaya terek tapi sia mah pamajikan rek ngajuru neangkeun kiai atuh pamajikan dia hajar tungguan pamajikan mah makana lalaki moal sampurna karunya ka pamajikan lamun can pernah ngalaman nempokeun ngajuru pamajikan sadenge makana ulah hayang ngeudahna doang ya lalaki mah hayang ngeudahna doang heuh teh makana aing mah keket teu bogoh tak ka lalaki ya, makanya lamun pamajikan ngajuru ke bidan jeung paraji dihandap deket gawangnya baik kumaha ngomongna ya engke salakina dibalik atuh bere motivasi mun cik urang teh mah yang sabar ya bunda pedut wah ada urang payah bunda ka mana bunda koyos bunda tukang tongeng di sawah burung kan ya awas ya kerja engke pamagetna ngalawudu cicing gigiran katuhun pamajikannya make sarung tangan supaya lain corona lain supaya ulah batal wuduna kayak bismillahirrahmanirrahim kieu ya pamajikan eta diusap ngusapna di luhur ka handap ulah diputer ya mah sadege bukan beteng aing sih siapa oh ya mun main bola mah offset ya beteng Jalmalin ulah sok kahareun ka Jalmalin tuh dusun
jalma itu mati heula ka surgana. Cik Rasul nu paling heula ka surgana nu paling berat timbanganana. Punten. Ah, salusuhna kieu. Urang ngomongnya. Paraje bidan siap-siap. Awas, bola tewak yo. Ih bener Pak, eta doa bener salusuhnya luar biasa eta. Eta tidak pembukaan hiji langsung 7 eta rukun iman genep lewat tahu. Komo eta anu reuneuhna anu ngajurungan dadak teh dadarat teh mimitian. Anu seusut sabun teu make salusuh mah eta. Ngomong ngaran kan mimitian loncing. Awas dekeun ya. Ieu silakeun dekeun ya. Salusuhna ya. Hanat waladat Maryam wa Maryamu waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bihaqqil malikil ma'bud. Eta ada Ahmed. Jalan kucing garong ge apal lu panjang. Anak waladat Maryam wa Maryamu waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bihaqqil malikil ma'bud. Terus anak waladat Maryam wa Maryamu waladat Isa ukhruj ayyuhal maulud bihaqqil malikil ma'bud. Dihandap dah paraji jeung bidan. Cik bidan, ayo tarik napas, betenkeun heut. Cik bidan terus tarik napas tuh. Sabar ya, geus tereh keluar. Geus katempo buk, nah masukkeun teh buk orok reng buk mana. Ternyata Rasul pun sebelum berangkat Isra Mi'raj, Rasul pun ada pembedahan sesar. Di mana dibedahna? Min tukhri nahrihi ila asfali batnihi. Dihandap dikorok sampai bentung belah handap nu dikaluarkeun lain orok jalena ka juru Rasul mah dikeluarkeun qalbu nah naon hate nah rek dikumahakeun dibersihan ku malaikat. Ieu pertanyaan ka urang timbul. Pak Nabi Muhammad apa geus bersih dibersihkeun doi? Jawabanna sebab rek mendakan zat anu maha bersih. Gusti awas punten. Padahal puntennya dulur Nabi Muhammad mah tos bersih. Ya, supaya kalau orang nyambung ya. Mana bukti kebersihan Nabi Muhammad? Nabi Muhammad kesangna bae bisa pakai minyak seungit. Dina riwayat dijelaskan ketika Kangjeng Rasul sedang tidur kerbobo kerkulem, Rasul keluar keringatna katingali ku sahabat nu namina Abu Sulaim. Cadakeun wadah ditabean celak, dikamanakeun? Dianggo, lamun nek tetepan dianggo minyak wangi. Kesangna bae bisa pakai minyak wah, katakan ketika ada orang terpeleset mulutnya mengatakan Rasul itu ketika kecil sama dengan anak kita, lehoan, dekil. Saya mah tidak terima. Bagaimana bisa dekil? Bagaimana bisa lehoan? Kesangna bae ge, mun urang campur dedaki urang mah. Kesangna bae ge seungit, alabatan hajar aswad, alabatan misik putih, alabatan kasturi. Bayangkeun coba. Ku suci-sucina Kangjeng Ros. Coba salah kita teh balik di sawah. Terhees kesangan tandean usia. Kayak kesang apa? Kayak lamun rek kondangan. Pas di Ambon kesang salaki bau juri. Betul ya. Mana bukti Rasul teh bersih? Rasul mah punten Ibu, na wiwisna teu aya. Sebab langsung ditereuy ku taneuh. Mana dalilna? Bi khalfihi ka amamin ru'yatun sabatat wala yura asru ba'lin min fi'alani ya Rabbi bil baligh waghfir ya wasi'al. Garis bawahi Kang, wala yura, tak pernah terlihat asru baulin, bekas wiwis. Padahal gua segala termasuk namun cik ahli bade mah bade iktifa doang kieu kudu ngomong cerewet artina budak kiai bere cai udah kudu ngomong make gelas haja asa bere cai atuh pasti diangsean cai jeung gelasna eta ngaranna bade iktifa tekap ulah lonjor teh ngomongna arti ulah kudu ngomong kieu haja asa bere cai make gelas belum tanu ngomong eta cukup bere cai pasti pakai gelas, paham? Coba sih ngomong balikan aja saya bere gelas mulai cai kan katakan ibu punten kurang lamun ngadoa ka Allahnya ulah sagala diomong
anu tepatut-patut iya mah ya Allah kumaha iya kali kutang pegat komean ya mah boga pikiran ka pangeran doa ka pitoha bae ngadoa mah geus simpel bae Gusti abdi mah hayang hasil maksud jeung hayang dipikari ku Gusti lamun ngomong hasil maksud dipikari ku Gusti anak saroleh dunia datang awak cangeuran beres doang kieu ya lamun pepelakan teh mah cukup melak pare ulah melak jukut lamun melak pare cukup jukut aya eceng gondong tutut keong belut orai bedul aya tapi jajal sia melak pare melak jukut pare ieu aya wah lamun melak jukut pare aya wah tutut keong belut orai mah loba wala yuro astur baul pada iktibat artinya Pak Kapolsek wala yuro tak pernah terlihat astur baulin bekas bekas wiwis kanjeng Nabi Muhammad sebab Rasul mah ketika buang air kecil buang air besar wiwis langsung diteureuy ku tanah katakan lamun teteh apakah umroh misal dibuka deui nya hayang manggih ka Nabi Muhammad moal manggeun paham katakan Pak Kapolsek kalau seandainya di akhir zaman dibayar ada orang pintar mengatakan Nabi terakhir gak usah diinterogasi tanya aja inti teh keur ngisi lamun taina nampuyak bae pandai kuluna kudu paham kadinya siap tai Nabi Muhammad bak ngari pihak kanan kutan coba tai teteh lah seuri ditanya seuri dong mau bae siapa hei ai teteh lamun ngising di kebon longit hantak satahun haul terus longit paling rubah warna tina koneng emas karakan aya orai kadut rek kadahar cik orai kadut wow corona balik deui punten ini tentang corona Pak Masya Allah bukan hal sepele urusan pemerintah memberikan himbauan bagus eta ngaranna pamarentah mikiran kasalamatan riayatil ummah tapi di lapangan terjadi seakan-akan ada pelemahan akidah benar tak? benar tak? awas ya corona eta naon aing kan direk yang corona ya kopina rokona jeung nasina aing kan mohon maaf Pak Kapolsek kalau pemerintah selama ini memandang corona dari segi kedokteran dan kesehatan kalau kiai pasti dari sisi spiritualnya corona itu sebenarnya apa? Corona eta junudullah tentara-tentara yang dikirimkan oleh Allah dengan bentuk tertentu tanpa kasat mata yang isinya adalah sebagai bentuk surat undangan di Allah bikin orang supaya dararatan ke Allah artinya di mana-mana ketika ada orang takabur Allah mengirimkan tentara yang paling hina Fir'aun mengaku Tuhan lain datang ke Jawara kunaon Fir'aun paehna loba teuing nginum di Laut Merah makanya kakabuan paeh eta Raja Cina Presiden Cina dengan congkaknya saat ini negara dikuasa adalah tidak ada perekonomian yang sehebat tidak ada kekuatan militer yang sehebat tidak apa yang terjadi dengan corona ciut tidak bisa ngomong kumaha sakit itu barangnya tekajeung eleh ngajuralit perekonomian acak-acakan tukang sampo tukang bubur buruk eueuh nu meujeuh hancur perekonomian militer hancur corona itu dengerin junudullah mohon maaf Pak Kapolsek saya harus mengatakan seperti ini berkaitan dengan akidah umat Islam corona itu junudullah tentara-tentara yang dikirimkan ku Allah sebagai bentuk surat undangan supaya urang datang ka Gusti Allah bikin muji coba saha nu imana kuat saha nu imana lemah wala nabluwannakum bi syai'im minal khawf makhluk Allah bakal diuji coba dites ujian imana bener kah henteu anu takbiran Allahu Akbar siapa teh syahid di pedang perang bener tah henteu eta sumuta buktina dikirim corona bae ngerem di imah bising apuk
minal khauf diuji ku kasieun sieun naon sieun paeh jan teu sieun paeh mah kapolsek daek hadir di dieu sanajan sia ngajina pinter patul muin hebat hikam ihya tasawuf fikih kabeh tauhid dilalap lamun hate sia sieun kana paeh eta sia hatena gering. Saya terkagum-kagum dan hampir tidak percaya. Punten, saya itu ceramah banyaknya dari Tangerang. Itu selalu dibatalkan jadwal abdi pak. Ya abdi masa bodoh cair. Penting ada kain ngising bela. Ada yang 2 hari Pak Haji dibatalkan karena ada pihak pemerintah mendatangi kami. Bukan menghimbau, menekan. Kalau menghimbau, dia mereka dilaksanakan suku, dilaksanakan sama siang, itu menghimbau. Ima menekan, artinya candi heueuhan barek dibatalkan dari Gerama Labur. Katakan ini ada tandanya bencana. Malah kemarin saya malam Senin ceramah di Tiga Raksa, teman saya ceramah di Cisokan, dibubarkan paksa. Katakan saya dengan Pak Polsek seperti ini, Masya Allah, padahal belum zona merah dari Tiga Raksa Cisokan. Kan aja, lupa itu corona, mun paeh ku tete loma-loma. Katakan Masya Allah, mudah-mudahan Pak diangkat derajatnya oleh Allah. Dengek, aing mah lamun pamarentah ngumumkeun supaya ulah kukumpulan kupeda aya corona ya. Tujuanna ngaraksa umat, ngaraksa rakyat supaya ulah beunang. Bagus, karena kolot perhatian ke anak. Ngan ieu nu khawatir ieu di lapangan aja, di lapangan. Pan ngomong masuk ditambahan di mana ge, di ditu nama hiji, kali nama 2. Ya, pemain di lapangan ya. Acara aing bakal beak. Kayak mak kuai geleukeun dia korna teu pangi dunia di akhirat teh ini udah haram jadah doang dia. Ajak proyek aing haram jadah doang si korna. Geleukeun dia kuai. Masalahnya bukan itu, Pak. Ini dengekeun. Lamun corona penyebaranna lewat mulut. Bener teu? Makana cik aing atuh teu kudu make masker, makan jengkol bae jengkol teu bubar kek. Ulah-ulah corona itu age kabur bener tah? Hiji tah, nu kaduana. Corona itu lewat kumpulan orang banyak, bener? Lamun kumpulan orang banyak, atuh coba ge sing universal, sing ammah, sing rata, ulah dasarna kana berjamaah bae, anu ngan diukur sawaktu sakali. Kana Jumat doang, anu saminggu sakali durasina 30 menit. Karena tablik akbar doang, bener tuh. Tuh kontes dangdut Indosiar, The Academy, bubar tuh. Bener tuh. Bener apa yang dikatakan Kapolsek tadi, setuju 1000%. Kenapa? Dengarkan, ayat hadis Rasul anu diriwayatkan ku Imam Anas bin Malik. Idza anzalallahu ahatan minas sama'i ala ahlil ardi surrifat an ummaril masajid. Dengarkan ya. Idza anzalallahu ahatan minas sama ala ahli abdi, bila mana Allah nurunkan di luhur langit pikeun penduduk bumi berupa penyakit yang sifatnya bisa menular, wabah, contoh corona, dengar kerja surifat an ummaril masajid, yang dijamin tidak akan dikenakan oleh Allah itu an ummaril masajid, orang-orang yang tiap waktu sholat memakmurkan masjid, berjamaah di masjid. Iya omongan Nabi. Aing rek nanya, rek percaya karena sungut bupati apa karena sungut tabe? Rek percaya karena sungut gubernur tak karena sungut tabe? Rek percaya karena sungut dokter apa karena sungut tabe? Pak Kapolsek, saya yakin sampai orang beriman. Surrifat kan ummaril masajid. Saya menghimbau atas nama penegakan hukum agama. Lamun embung benang ku corona, jangan hanya beli masker, jangan hanya meningkatkan kesehatan, tapi wayahna nu candai ka masjid. Mas Dolang dan kawan-kawan bawa anggotana masjid tiap waktu. Siap. Itu namanya pencegahan wabah corona. Ada yang kusia lain kita ngosongkeun masjid. Jaga kerja anu salat subuh tara berjamaah di masjid sing hades ya, awas hati-hati corona merajalela. Aing malah nying siona, atuh aing mah teu nying siona, aing menyampaikan omongan Nabi.
Si arek percaya karena sungut pangdolang tak karena sungut aing si ayeuna. Dengek. Lapan lagi an umaril masajid an huruf jet fahuluan lil mujawazati wal bukti. Adoh saking umar lapan umar segat jama taksir tina wajan fa'ilun isim fa'il. Fa'ilun fa'ilani fa'luna alun li asyrati yusara wasmul fa'il. Teruskan tabagog ngopi. Dengar gini, saya sampaikan di hadis Nabi surifat an umaril masajid yang tidak akan terkena oleh wabah itu dijamin oleh Nabi dijauhkan di jalma-jalma yang suka memakmurkan masjid tiap waktu 5 waktu berjamaah di masjid titik. Aisyah berjamaah di masjid pikiran mereka ayo menggunakan corona buka masjid pun buka pikiran kita suruh di imah baik aja dong Pak kunci pintu lockdown Masya Allah atau imah meninggal yang baik karena yang apa daripada baik kelaparan 5 ayah yang tema yang ngerem aturan meas tilu dekanya atau kapolsek ngomong kakak aja kami gaji di mana gaji di Bedul. Saya sejalan dengan Pak Kapolsek. Aduh, entah apa yang terjadi. Kapolsek kalau didengar sama atasannya ngomong begini, entah apa yang akan terjadi. Tapi saya yakin sampean lebih sayang ke Tuhan daripada sayang sama jabatan. Betul? Pak, kita Kapolsek ngomong gitu, ulah gawe eta. Mun kanyawan buatan kana waduh ditegur eta ulah gawe eta. Terkait penyebaran corona, benar teu? Tapi alhamdulillah ieu mah Kapolsek anu saleh, amin. Ternyata ka surga teu kudu jadi kiai, jadi polisi. Niatnya untuk mengabdi ka surga kaholaan Pak. Takbir. Makana Pak, kana corona sieun kudu aya. Lamun teu sieun-sieun acan kena bedegong, akabur ka Gusti. Kan kirimannya Allah. Mengatakan sieun mah kudu aya. Tapi ulah panik. Bagaimana kita menghadapi corona Pak Polisi? Jadilah seperti seorang perokok. Tiap hari diteror dengan tulisan membunuhmu, tapi tetap santuy merokok dengan nikmatnya. Bener entah? Gara-gara rokok baca membunuh, usia dilejus baik ke rokok. Artinya begini, kita sudah cukup ikhtiar, ya. Ya urang aja kesehatan terus Pak, ya kami tadi ngalamun heula, ngising-ngisang heula. Aju udah ke SK kamu nyikat huntunya. Geus kurang kumaha. Ayeuna matikan pencegahan corona. Masjid siap. Siap? Siap. Sieun kudu aya, tapi ulah sieun teuing sampai ninggalkeun masjid. Ieu mah masjid kita dikosongkeun heula. Mun tah eta budak teu berjamaah nurut ka pamarentah, mun tah eta budak teu Jumat pere nurut ka pamarentah. Haji eta budak di luar ngarem bae kumpulan bae eta budak di gitaran. Matakan membubarkan jumlah jamaah itu efektif Pak. Walaupun atas saran MUI muntamah budak ke Jum'ah ke jamaah libur haju budak yang dari riungan ngopi di pos ronda aing nanya steril kiri masjid apa bersih kiri pos ronda haju kita buka pikiran sih aku Pak RT nama di masjid dulu poe keluar mereka kunci awas yuk teruskan Rasul diambil hatinya dibersihkan hatinya tina noda hitam sebab noda hitam tempat bersarang iblis jadi kulantaran noda hitam dibuang tidak hati Nabi iblis tidak akan bisa menggoda kepada baginda Rasulullah Muhammad. Bagaimana dengan kita noda hitam kita Pak Polisi tidak dibuang sehingga iblis leluasa menggoda kita dengan adanya corona kita digoda biar menjauhi masjid ditakut-takutin oleh iblis setakut mungkin tungtung apa punten Pak teruskan punten dengek corona itu menurut dokter nempelna kanu daya kekebalan tubuhna lemah bener tak? Lamun urang ngalamun sieun corona bae engke siapa yang lain corona kupikiran bener tak? Bang RT ngalamun sorangan bae nya nempo batur paparendean hareudang panas ada ngete panas lah jenis rokok makanya
awas dengekeun kabehan. Rasul mah dibuang dari hatinya noda hitam sehingga iblis tidak bisa menggoda. Orang mah noda hitamnya masih banyak. Apalagi suka ngopi, gede noda hitamnya. Jadi iblis bisa menggoda. Dengan adanya corona ini dimanfaatkan oleh iblis untuk menyerang keimanan kita biar kita lemah. Takut setakut-takutnya, takut akan kematian, melupakan berjamaah, melupakan sholat, melupakan silaturahmi. Bayangkan Pak, kita silaturahmi dianjurkan oleh Nabi. Saya Nabi mengatakan seperti itu, udah tahu konsekuensinya, benar ya? Dik Nabi, musafahah, silaturahmi, dia mah ada medan riwah. Benar. Aku secara tidak langsung siap diajak ke sudon bahwa batur aya corona bisa nepak Asia. Hadin tak. Ngerti. Kayak kau nama Umiru ayu solabihi teh. Ya Allah. Ya Allah. Teruskan. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض. Anu ku Allah tadi disambungkeun dipegatkeun geus kana masa salaman nyakal bae nya. Nyakal ta. Atek wae aing bilang Tuhan. Cek wae menantu kitu bari bentar tarang bantak naon. Ayo menghadapi corona. Jangan biarkan iblis leluasa menggoda kita. Ya corona dimanfaatkan ku iblis nyerang hati, nyerang keimanan orang. Bagaimana kiat menghadapi corona? Hiji, takut kudu aya. Kedua, pencegahan lewat ikhtiar kesehat. Anu katilu, ulah poho yang tidak dimiliki oleh orang kafir. Maka polsek apa? Tawakal, pasrah ka Gusti Allah. Sanajan eta corona membahayakan cik dokter, la yadurru ma'asnihi syai'un fil ardi wala fis sama. Tidak akan membahayakan kita tanpa seizin Allah. Orang tanah cenah ngabahayakeun lamun nyongjong pae tanpa izin Allah moal pae. Kamari tatangan nyongjong orang tanah nu pae horaina. Siap? Siap? Lamun mung beunang ku corona, makurkeun Mas. Cik pamarentah liburkeun ulah terus. Masjid pinuhan. Ayo nutana ka masjid ya. Teuing mimitian mah can sieun ka Allah kan sieun ka corona si aya ka masjid. Sebab cik Rasul suripat an umaril masajid nu bakal disalametkeun tina corona wabah nu daek ka mamur masjid. Tolong sampaikan Pak Kapolsek kepada anggota-anggota Anda biar mereka paham melihat dari sisi spiritualnya. Insya Allah. Siap? Siap. Siap? Paeh mah kumaha Gusti? Lain ku koron. Jangan menyerah kami hitam. Jaga akidah urang. Sieun mah sieun bae, tapi ulah sieun teuing sampaikeun sieun ka corona, sieun ka Gusti Allah. Ninggalkeun salat, ninggalkeun kukumpulan, ninggalkeun silaturahmi. Ulah. Insya Allah. Ya, itu saja yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya Pak Kapolsek. Mohon izin. Lain waktu kesempatan kita bisa bertemu lagi. Ya, sekalian doa cenah ge. Panjul lagi mohon doa restu, beres doa langsung jatuh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin fil awwalin wal akhirin wa barik wa sallim radhiyallahu ta'ala an sadatina ashabi sayyidina Rasulullah ajma'in. Allahumma kshif 'anna wa 'an jami'il muslimin ma la yashfihu ghairuk. Allahumma shrif 'anna wa 'an jami'il muslimin ma la yashfihu ghairuk. اللهم ادفع عنا وعن جميع المسلمين ما لا يدفعه غيرك من البلاء والوباء والفحشاء والمنكر والعناء والآفات من الفتن والمحن والهموم والأحزان والطاعون والشدائد وأنشاء الأعداء والمشركين وشر الظلمات والمبتدعات والحاسدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم قوي الإسلام والمسلمين. اللهم قوي الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Walhamdulillah. Mohon maaf Pak, abdi bade ka Pelabuhan Ratu. Di Kang Haji Kamaludin Cikakang Kapunten Kasadena Piluana. Pak Kapolsek, mohon izin Pak RT, hampura mun pae bejaan hampura.